Spesial sama kamu ge anu dirasa. Anu dirasa nu karasa eta, nu dirasa anu karasa. Gitu. Eta Kang Kang Iwin ge aya tadi teh. Kah? Kang Iwin tadi tos di atas di senggol. Oh Kang Iwin, oh hilap atuh oh, Kang Iwin mah tuh tara naik atuh. Tara naik iya aya naik nuju di YouTube, nuju naik kita nuju oh, gitu? Nuju, oh, nuju nonton abi di YouTube. Oh, Kang Iwin. Kang Iwin atuhnya. Oh, teh Kang Iwin. Masih sesarengan di acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cesblok situs rupai Pasundan kangge urang-urang Pasundan nu aya di Jabotabek ieu atanapi nu aya di luar Jabotabek anu nangkep siaran di Radio Samhan Jakarta urang sami-sami hiburan ku lagu-lagu Sunda anu disanggakeun ku Kang Dedi sareng Neng Ici bagi ka tahun 1630. Tah nembe teh parantos ku urang sami-sami tilu lagu diputerkeun sareng didangukeun ku warga Sunda nyaeta aya Daun Puspa ti Cicih Cangkurileung anu disuhunkeun ku Mama Sunarti nu aya di Cileungsi teh hilap atuh tadi aya Mojang Priangan anu disuhunkeun ku Ibu Juremi nu aya di Jatiwaringin. Teras aya Ayun Ambing eta teh nu di request ku Kang Pradana nu aya di Ponok Ageung nya. Wilujeng sonten wae wilujeng ngadangukeun. Nu bade telepon mangga diantos deui, teleponna di 861-841-2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SKP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cesplak. Wilujeng siang Mama Eti. Wilujeng siang Akang Dedi sareng Teh Ici. Maha kabarna Mama Eti? Alhamdulillah Akang sehat walafiat. Amin. Miring bela sukawanya Kangnya. Kang Dedi Neng. Mugia seneng disayang ku Allah di ditunya Kangnya. Amin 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 ya Allah ya Rabbal alamin. Kang Gasi Teteh sareng si Akang. Sabar ya Kangnya. Amin mohon amin amin. Seneng matos karuan disayang ku Allah nya Kangnya. Sumuhun resep. Mohon. Sing di ditu sing nanti diterangkeun kuburna di luar kuburna yang bahagia di situ ya kami. Amin, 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 amin. Mohon akang bedanyuhunkeun lagu naon Mama Eti? Ka? Nyuhunkeun lagu naon Mama Eti? Anjeun. Anjeun. Anjeun, mah enggak dikintun-kintun Kang Eka sa anjeun teh. Kang Eka Mas Nur. Mas Nur? Mohon. Oh, anjeun teh eta wae hijinya. Sugan teh aya opat gitu. Jiwenya, nama Anjen. Anjen. Sareng ka Pak Beno nanya. Pak Beno. Sareng ka Pak Haji Eman. Haji Eman. Kange ka Ibu Sunarti. Ibu Sunarti. Atau nuhun kupayanana. Nuhun. Kange ka Ibu Juremi. Ibu Juremi. Kange ka Kang Pradana. Kang Pradana. Mama Yati. Mama Yati. Sareng ka Mama Nenti. Mama Nenti. Kaya Kapam Sori, Pak Jamhari, Mama Wulan, Mama Sateh, Abah Asep, Abah Kiki. Abah Asep, mohon. Kaya Kak Bayani. Bayani, ya. Pancoran. Mohon. Kaya Kak Ibu Titi Dewi. Ibu Titi Dewi. Kaya Kak Unieti Rustam. Terima kasih DP Rup ya. Kaya Kak Mbak Susi, Mbak Susi, kemana wainya di telepon itu diangkat. Tujuh iya, sih kena mah, tujuh duka nama sibuk pengintennya. Sibuk wae, kena mah. Di telepon itu diangkat, duka nuju repot. Kang Iwin dulu satu mohon, Kang Dedi, apa kabar ini wae, Iwin ya, kan. Yang dijati bening. Oh iya siap, Kang Iwin, satu mohon. Kidahlan. Kidahlan. Mohon. Mohon. Kang Eka. Kayak kata Dayano ya Kangnya? Mangga mangga, saya sedayana. Spesial nama kamu ge anu dirasa. Anu dirasa nu karasa eta, nu dirasa anu karasa. Gitu. Eta Kang Iwin ge aya tadi teh.
Kak? Kang Iwin terus di ya, terus di senggol. Oh Kang Iwin, oh hilap atuh oh, Kang ya. Iwin mah tuh tara naik atuh. Tara naik iya aya naik menuju di YouTube, menuju naik kita menuju oh, gitu? Menuju mohon menuju nonton abdi di YouTube. Oh, Kang Iwin. Kang Iwin atuhnya. Oh, tuh Kang Iwin. Kang Iwin atuh iya tuh ka sering atuh. On air jantan oh. Emut abdi mah. Oh, gitu Kang Iwin, cenah salam di Mama Eti tuh di senggol ke Mama Eti. Oh, gitu. Aduh, Kang Iwin. Hampur atuh Kang ada hari jarang ieu teh da sok hilap atuh. Jarang naik teh gitu nya. Tinggal oh, netos di luhur teh hoki ilap. Ah, jarang naik dekat tinggal kolorna eta teh. Ilap teh ieu teh. Mangga. Kangge kasadayana we paniten Radio Samhan. Si mudah-mudahan di siang ieu sarerehat rehat sadayana. Hatur nuhun. Kangge Akang Ledi dalem taiti. Mohon. Semoga sing pasien kesabaran ya. Waalaikumsalam, Ferry Irawan. Rezekina sing barokah ya, Kang. Kang jadi hatur nuhun. Nuhun. Mancen tugas dugikeun kareng. Amin, amin. PDO memang cespleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namete Mama Eti tuh soal Kang Iwin cenah request lagu ya Kang. Iya request lagu apa tuh Kang Iwin? Mohon katanya request lagu kirim buat Mama Eti cenah. Salam buat Mama Eti kan Tikang Iwin. Tikang Iwin anu aya di Jati Bening Kang Mama Etinya. Hatur nuhun Kang Ferry Irawan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugia sarehatnya Kang Iwin oge mugia sehat Kang Iwinnya. Keun ke request lagu naon atuh Kang Iwin? Aya telepon diurangkat. Assalamualaikum. Nah hak diangkat langsung ngiung-ngiung katanya. Naon atuh Kang Etang ngiung-ngiung? Tuh gini ka teleponan muncul deui. Muncul deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atuh. SGP Radio Sangan anu dirojong ku PDO memang cesplon. Itu sarang saya. Salam kenal Kang Didi, salam Neng Ici. Tisaha iya. Abdi Bang Moko. Bang Nopo. Bang Moko. Bang Moko, Moko. Mohon. Mohon. Ya, Abdi Bang Moko. Moko, Moko. Mohon. Nah, Bang Moko. Bang Moko bukan Hasan Sarmoko kan? Saya Bang Harmoko kan? Bang Moko di mana ieu teh lingih? Abdi di kawasan Bekasi Utara. Bekasi Utara ai kawit di mana? Saya biar tiasa basa Sunda teh. Oh, di 40% di wetan ya, di wetan. Mohon-mohon. Teu Bang Moko mangga? Hoyong lagu naon Bang Moko? Laguna lagu budak jalanan. Budak jalanan. Alah dicokot eta budak jalanan mah tuh budak jalanan. Aya teh Kang Dedi aya. Aya budak jalanan. Tong di jalanan di jero ge aya budakna. Aya aya budak jalanan teh ti Kustiannya. No nyanyina. Salam-salamna. Mohon Kang Esaha. Salam-salamnya untuk semua mohon. Pendengar setia Radio Samhan. Mohon. Dari ujung kulon sampai ujung wetan. Dari ujung kulon sampai ujung semoga wetan. Semoga semuanya sehat, mohon. Sukses, mulia. Kang Dedi, salam Neng Iti, selamat bertugas. Mohon. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka, Kang Moko. Nuhun. Kang Moko itu juga Kang Boboko. Kang Moko eta teh cik aya di Bekasi Utara surna teh. Alah, Bekasi Utara paling mana tuh? Abi di Bekasi Timur. Jauh cik, timur di utara mah. Oh, jauhnya.